Ayeuna abi aya di Kampung Ciloa bade review kandang anu gaduhna Kang Lala Padepokan Doa Ibu. Nah, video selengkapnya kayak ditinggal. Nah, iya si Minion, domba Minion gagah kelas C, bagus untuk pemijah dan juga tangkas. Tanduk nage ngeri. Kang saha punten? Kang Lala. Kang Lala, oh, nami kandangna naon Kang Lala? Padepokan Doa Ibu. Padepokan Doa Ibu, tuh masya Allah. Nah, lokasinya di mana Kang Lala? Ya, lokasinya di Dusun Ciloa, Desa Sinasari, Kecamatan Sukasari, Kabupaten Sumedang. Ke mapsna ditandainya, aya mapsna, terus nomor handphonenya manawi? Nah, Ganong. Nomornya sabaraha? 081 Mohon. 283 Mohon. 058 751. 751. Nah, kangge pamirsa anu minat kana dombana atanapi hoyong silaturahmi, hoyong olahraga bersama tiasa pangintennya lokasina di Caket Bumi Perkemahan Kiara Payungnya. Mohon. Dusun Ciloa tuh Caket Desa Sinangsari, Kecamatan Sukasari, Sukasari, Kabupaten Sumedang. Kabupaten Sumedang. Sabelahna Jatinangor, nah dekat. Nah, ya di daerah perbukitan, pemandangan anak saya, dombana oge saya, ngaduh domba tangkasna tilu nya Kang Lalanya. Mohon. Nuju tilu. Payun mah seueur gitu. Seueur. Mohon. Nah, kamari aya domba saha namina tadi si Kansas. Si Kansas anu ieu nu di dieu nya kokojona panginten pami ieu mah si Minion. Pangawas nama tiasa iya nya kewe ngobrol pangawas nama. Upami anu minat tetapi hoyong meminang mangga tiasa ameng heula ka dieu ninggal heula dombana secara langsung atanapi tiasa ninggal abeuna nya panginten di lapang pangintennya pengalaman. Tapi upami secara kesehatan insya Allah saya terus upami iya naon perawatan anak kumaha Kang Lala domba perawatan mah khusus kanggo domba-dombanya kami nama Pak sarang dan minimal samingguan sekali ya Pak sami gitu kadang Selasa kadang Jumat mohon saimbang sarang fisik jadi cekap ku bersih hungkul tapi kedah difisikkeun oge gitunya dikencarkeun kieu nya. Oh iya teh kangge latihan fisik. Gaduh tempat mah direnangkeun. Oh. Mohon. Nah, kangge pamirsa memang domba adu perawatanana kedah ekstra margi ieu masukna kanu seni budaya urang sadayana gitu nah. Domba aduna jadi sehat, kuat, sareng penampilan ge sae panginten. Upami ieu si Kansas terus kenging di mana gitu ieuna di Kantos di Lapang Pasirwangi Kantos para kalima gitu. Mohon tuh juara kalima saya dina tangkasna pangintennya mohon. Upami ieu si Minion kala ieuna reng-rengna kumaha? Ieu mah kadang 2 hiji lah. Oh 2 hiji upami si Kansas? Kansas mah tos 22. Oh 22 reng-rengna. Penilaian tandukna saya sareng di tandukna rada serem ningalina. Tias pisan gitu benten sareng domba anu aya di pasar. Biasa nge-review domba di pasar jadi rada sieun ningali domba. Tapi di pasar ge aya domba-domba anu kangge tangkas. Tapi ente sa gagah kieu gitu tandukna. Luar biasa. Nah, upami bade ameng ka kandang kumaha Kang Lala? Manganya dipersilahkan bebas itunya terbuka sangat terbuka
bagi teman-teman anu bade ameng ka kandang Padepokan Doa Ibu ya mangga terkait upami bogoh mangga tiasa ka dieu hubungi nomor anu tadi pangintennya panginten eta Kang Lala hatur nuhun atas kesempatanana mugia atuh aya dina kasehatan seueur rezekina sae milikna seueur anu silaturahmi panginten ka dieu anu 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 bogoh kanu dombana mudah-mudahan oge kenging domba nu seueur deui Amin. amin atur nuhun